Alhamdulillah subhanahu wa ta'ala ta'ala nikmatan hidayatan wa nashkuru syukran jazilan ila Allah ta'ala. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum wa iyyakum bittaqwallah wa taqullaha wa taqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim wa billahi minasyaitonir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala ta'ala aidan a'udzu billahi minasyaitonir rajim qad nara taqalluba wajhika fis samaa'i wa lanuwalliyannaka qiblatan tardaha wa wajhaka shatral masjidil haram wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum shatral. Hadirin hadiratul muslimin rahimakumullah, bersyukur sampai hadir dan bersyukur juga hormat dan bersyukur terjadinya kajian ini. Mudah-mudahan sina hadirna urang ieu rahmat Tuhan Subhanahu wa taala. Insyaallah diuhuh kalayan salawat salam kita pilih bacurakeun kepada alam dengan urang sadayana kan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam insyaallah kabar urang sadaya sanak umatna. Insyaallah naulieu serta acara nya insyaallah aya acara mungkin ada benten magi aya acara haul aya almarhumah Ibu Hajah Watmah binti Padaria. Benten masih disebutkan haul saeutiknya magi kan kurang istilahna Islam tradisional. Islam tradisional memang kayaknya hampir nganget. Dan ada istilah hiji, tilu, 7, 40, 50, 100, 1000, menak, namanya haul. Jadi disebut haul mah kedah tos 3 tahun itu meninggal nanti. Nah itu selangkung tahun seberapa? 4 tahun ya, tekap berarti. Nanti kedah tos ngalangkungan 1000 tahun ya disebut mewu. Dan namanya disebut haul. Pilih itu naon sih disebut haul teh. Jadi sanes haul teh sanes istilah kangge para inohong sanes gitu. Atau selangkung di 1000 disebutna haul. Eta. Insyaallah anu bade dibahas satacana kararasan ayeuna sasi anu mulia. Saban satacana Rajab dia urang askedik ngabahas masalah Rajab oge. Saban margi sok Rajab sareng sok saban ieu biasa dipisahkeun. Upami dina kasih Rajab secara kesimpulan umum menterungkeun perintah salat, tapi upami dina Saban eta peralihanna kiblat. Jadi ditetapkeun dan kiblat ka Masjidil Haram teh sasi Saban mung benten taun. Ai Rajab kan satacan hijrah, ai kiblat mah saat hijrah. Jadi saat acan hijrah mah dugi ka 2 tahun 1 hijrah kiblatnya urang ka Masjidil Aqsa. Sebelum sakedik urang tinggal secara sejarahna. Walaupun alhamdulillah terus dibahas ulama acara-acara kamari Isra Mi'raj. Namun teh lepatna urang bahas kangge ngiatkeun keimanan ketakwaan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Di mana pertanyaan pertama, nah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh diisrakeun sareng dimi'rajkeun teh nah berbentuk ruh apa dengan badannya jadi semuanya. Nah ieu kan aya dalil akli, aya dalil nakli. Dalil aklina, dalil naklina di surat Al-Isra ayat 1 di dinya aya kata subhanalladzi asra bi abdihi. Kata abdun lamun dianggen ku Allah Subhanahu wa taala abdun berarti ruhul jasad. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi saya diciptakeun jin jeung manusia ingin nyembah ka Allah. Kain ngaranna nyembah pan teh roh mungkul dan tos roh mah teu nyembah deui. Tos tinggal ngantosan panakonan paling ayeuna urang nuju meneng anu kedah ngintunan ka mantenang tos enten roh gitu. Eta secara
secara dasar dalil nakli yang ternukilkan dalam kitab suci. Karena dasar anu kedua Rasulullah dina Isra Mi'raj eta menggunakan tutunggangan eta disebut buroh. Kita ngarang rumah tidak memerlukan kendaraan langsung ya perlu sampai kemana bapak yang ngimpen biasakan kita terus berjalan ke sana kembali kan tidak memerlukan alat dalam ternyata Rasulullah kan dia memerlukan alat dari dasarnya. Berarti dia sanes perjalanan ruh gitu, jadi perjalanan ruh wal jasad. Nah, hadirin kaum muslimin rahimakumullah, naon sababna bet aya Isra Mi'raj gitu. Jadi kan Rasulullah SAW teh salah satu tugasnya nyaeta dakwah. Tadina dakwah itu Rasulullah teh teu gampil, sesah. Bahkan zaman ayeuna langsung sesah kalau selama. Dan zaman ayeuna pada ketinggalan khusus di Indonesia Islam sudah mayoritas. Padahal langsung sesah ibadat zaman Rasul. Namun sesahna ika buku zaman Rasul sesahna langsung berhadapan dengan orang kafir. Ada ayeuna mah sanes. Berhadapan dengan kaum munafik dan Islam yang sudah terkotak-kotak. Bingung bae. Ayeuna orang NU mau berdakwah berhadapan dengan Muhammadiyah lain masalah. Jadi masalah diwae gitu. Jadi di dia mah sudah terus pintar-pintar strategi gitu. Di zaman ayeuna mah kita masalah strategi. Dan sekarang zaman Kanjeng Rasul. Kemudian di waktu harita kan Rasulullah SAW dina kaayaan barangkali yakin piatu. Jadi sanes perkaraan gampang. Nah biasanya harita berkembang Islam di awal-awal eta kudukungan dua orang tokoh. Anu kahiji pamana Abu Thalib, anu kedua istrina Siti Khadijah, seorang konglomerat Siti Khadijah gitu. Nah, kalau pesan keur harita Islam teh mun sakedik perkembangan tiasa rada aman teh sabab aya dua tokoh eta. Dek dina waktu harita pamana eta Abu Thalib pupus. Dan masalah kan di Rasul. Pelindung sudah mau tidak ada satu. Dengan langkung sedihna Kanjeng Rasul, harita Abu Thalib pupus dina kaayaan Islam. Jadi dia mengucapkan dua kalimat syahadat. Walaupun akhirnya Allah mengeluarkan keputusan kami Abu Thalib, karena Abu Thalib dia ingin rukhsah dispensasi keringanan hukuman nyata ngan saukur ngangge karumpah disendak tina seuneu hukuman. 2 bulan kemudian disusul istrinya Siti Khadijah. Wah, ini pengas mah otomatis potong rancatan istrinya tadi kan Rasul kedah kumaha. Sehingga akhirnya Allah di sini bertindak nggoding nyelamatkan Kanjeng Rasul, nggoding supaya tina don tadi tina turun tina power syndrome kan istilahnya semangat yang sudah tegang semangat. Nah kieu itu. Nah, lihat langkah Allah Subhanahu wa taala kayak gitu langsung Isra ke Mi'raj ke. Lalu dilakukan ke Allah Subhanahu wa taala nurunkeun surah Yusuf. Jadi surah Yusuf lungsurna ka Kanjeng Rasul dina mangsa pas atos pupusna Abu Thalib sareng Siti Khadijah. Nah, surat Yusuf itu dilungsurkeun ka diri Kanjeng Rasul. Jadi seolah-olah Allah mengingatkan tentang diri Nabi Yusuf. Nabi Yusuf dina waktu Yusuf 10 tahun nyimpen. Ini ra'aitu ahada asyara kawkaba wa syamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Ya, ayeuna eta jadi sekarang mana Nabi Yakub bapak itu bahasa orang ujang teh ngimpi nempo 11 bintang 11 bulan 11 matahari sujud kadangun kurakana Yehuda dan kawan-kawan kan putra Nabi Yakub teh ayat 12 itulah Nabi Yakub teh Israel teh bahasa Ibrani, Isra teh hamba, Il teh Allah. Jadi Abdullah hamba Allah. Kakadu putra 12 nya Nabi Yusuf teh nu pangais bungsu, pangci karena Yehuda dan mungkin janten luhur Yahudi.
Yahuda mengartikan maksudnya naon eta hartina ngimpi eta. Oh palingan tina bapak teh pilih kasih mainnya anya teuing ka Yusuf teh. Lebih karek dahar keke cenah Yusuf tang datang. Belan teu guna nu sejen ku Yusuf heula. Oh ieu masalahnya nya badami tah. Udah kumaha carana geus we cenah ayeuna mah urang morok padahal maksudnya mah tadi rek nyelahkeun Nabi Yusuf. Sehingga Nabi Yusuf kan intinya dikebruskeun ka sumur. Bisa kabayang Nabi Yusuf dosa 10 tahun harita kan. Nah jadi kieu nasib teh ya Allah. Ya Allah mutus malaikat Jibril nggoni nepangan Nabi Yusuf teu nulungan mung masihan tenang. Itu yang anjeun Yusuf ulah salempang anjeun baris disalametkeun ku kapilah dagang engke baris dijual di Mesir nu meuli anjeun minister wana orang kedua di Mesir gitu ya Perdana Menteri tangke hidup anjeun kieu terakhirna anjeun baris ditawaran jabatan yang minta anjeun kudu daek jadi Menteri Keuangan gitu sabab enggak bakal aya bencana nu gede. Tak sehingga Nabi itu santai gitu mah tuh kudu sieun. Tak sehingga dia berpengaruh karena model Kanjeng Rasul semangat deui. Da dengan Allah ge mangantepkeun berarti ieu mah ujian jeung cobaan mungku. Ya jadinya bangkit dari semangat Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kemudian ayeuna tatan-tatan deui nggoning neangan daerah anyar nggoning dakwah. Yang anu dipilih Taif. Taif teh jarakna ti Masjidil Haram teh Mekah teh 30 mil. Samil teh kirang langkung 3,6 langkung lah. Berarti kirang langkung 86 kilo langkung hampir 100 kilo. Ngapa 10 dinten tah? Dua anjeun budakna dari Zaid bin Harisah. Teu naik onta teu naik naon. Ai dongkap kali itu diterima henteu kolora kali usir. Dibalukan ku batu nepi ka sajauh 3 mil, hampir 5 kilo. Tapi dinya teh kalau Rasulullah uih teh bisa masuk ke kota Mekah teh, kalaupun masuk mati. Sehingga Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam harita istilahna anjeunna diam di hiji kebon kurma milik Mughirah yang mutus Zaid bin Harisah nggoni milarian ngejamin biasa disilang suaka politik lah kos bang desa melindungi dan nuju Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam tepan. Kemudian terus gitu ngaos Al-Quran ternyata dongkap rombongan jin. Jadi nu harita masuk Islam teh justru jin di mana di Yaman kan di harita aya jin Islam. Ya pimpinan teh nyaeta jenenganna Ahmad Syafari. Ada jin masuk Islam teh dina waktu harita. Ya akhirna Zaid bin Harisah dongkap kenging pelindungan ti saurang perempuan kaya namanya Umuhani. Nah, jadi didinya Rasulullah teh tinggal di rumahna ada kaancam. Sehingga dakwah dia hari itu asana terbuka jadi tertutup deui jadi door to door. Nah, dina waktu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya di bumi Umuhani ya dongkap malaikat Jibril. Malaikat Jibril kemudian anak di Kanjeng Rasul ka mana ka Hatim. Hatim teh daerah dekat Hijr Ismail atau Sumur Jamjam. Jadinya Kanjeng Rasulullah SAW dibedah, dibelek, dikeluarkan. Yang tadi atina sareng ieuna jantungna dibersihan lah secara aturan Allah, aturan orang memang mungkin Pak. Gitu. Rasulullah SAW di dieu dina menurut riwayat kantos dibedah teh 2 kali. Tapi aya oge anu ngariwayatkeun 3 kali kan anu jumhur mayoritas gitu 2 kali, nu sakali nu dibayi nu diasuh ku Halimah Sa'diyah dina pangkuan Halimah Sa'diyah anu kadua dina waktu bade Isra Mi'raj jadi isyarat jadi urang teh jadi engke kan Rasulullah teh oleh Isra Mi'raj salat di tingkat hari itu Rasulullah bade menghadap Allah dengan salat adalah kita sedang berhadapan dengan Allah. Jadi isyarat sebelum sholat itu harus duduk dulu. Jadi hakikat wudhu teh urang mah tadi Rasulullah mah dibedah heula kan. Urang mah wudhu tah jadi hakikat wudhu teh ngabersihan hate. Terus mah pikir
istirahat gitu. Tapi tidak karena Rasulullah SAW kemudian diangkat ke Isra Mi'raj. Nah, orang terang sadayana Rasulullah jadinya perjalanan ke Masjidil Aqsa. Kan ayah Masjidil Aqsa artinya Aqsa teh jauh. Jadi masjid yang jauh. Di mana Masjidil Aqsa ini didirikan pertama kali oleh Nabi Ibrahim, kemudian hancur. Nah, didirikan di omean ku Nabi Sulaiman. Gitu. Masjidil Aqsa dirinya. Dan di dalam perjalanan itu langsung dugi melalui 4 tempat. Di mana yang pertama Yastrib. Mana Yastrib dia akhirnya dengan Madinatul Munawwarah. Nah, isyaratnya dan ke Rasulullah balik hijrah kadinya. Terus kemudian berhenti di Tursina. Tursina nyata sebuah gunung di mana Nabi Musa alaihissalam pertama kali kenging Tauratnya di Bukit Tur. Ketiga di Madian. Di Madian ini ayah ditangkal. Waktu Nabi Musa merenung tentang Yahudi anu geus kabina-bina. Di mana Nabi Musa ngadawu di surat Allah Subhanahu wa taala ngadawu jadi carita Nabi Musa di surat Al-Maidah biasa ditinggal. Ya qaumi dukhulul ardal muqaddasatan allati kataballahu lakum wa la tartadu al adbarikum. Wahai umatku, masuklah ke Palestina. Coba jawabanana kumaha? Di surat Al-Maidah kan qalu ya Musa wa inna lan nadkhulaha abadan ma dam fiha. Wahai Musa, kami mau asup kali daerah kalilana. Fadhhab anta faqatila. Juga ajen ini jeung Tuhan anjeun perang kali itu perangan. Inna hauna qaidun. Maka kami ngantuk nungguan di dieu. Ya Nabi Musa akhirnya jengkel bari merenung di tanggal. Puncak kesabaran Nabi Musa, maka kabungkur kan terus diterangkan surat Al-Baqarah dirinya Allah sudah memberikan 10 nikmat kepada kaum Yahudi, yang Israel, Bani Israel, tapi semua dikhianati. Bahkan sempat ayat film dan Command of Moses 10 Musa, padahal ternyata 10 kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Bani Israel. Mata kena Al-Quran ayat kata-kata ya Bani Israel adkuru ni'matallahi alaikum gitu kan. Wahai Bani Israel udah syukur karena nikmat anu geus diberikan ku Allah ka ayeun satara saeuna eta dikhianati sehingga Nabi Musa berdoa. Qala maka Nabi Musa doa Rabbi inilah amliku ila nafsi wa akhi fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Ya Allah, abdi mah mungsaakan ngan saukur tiasa ngalindungan diri abdi jeung dulur abdi. Salametkeun abdi jeung dulur abdi maksudna Nabi Harun. Gitu. Pisahkeun abdi di jalan agama fasik. Sehingga Allah ngadawu. Qala fa innaha muharramatun alaihim. Di mimiti ayeuna ieu tempat Palestina haram. Al-ba'ina sanata yatiuna fil ardi. 40 tahun bari selingkuh. Al-Maidah terakhir para ta'sa alal qaumil fasikin mau dipikeun teh oge ieu kan jalma-jalma fasik. Kayak tadinya Rasulullah berhenti anu katilu, lain anu katilu anu kaopat berhenti Rasulullah di Baitul Lahmi, Bethlehem, tempat lahirnya Nabi Isa alaihissalam. Kemudian terakhir sampailah di Masjidil Aqsa. Rasulullah Muhammad SAW tiap berhenti didinya anjeunna ngadekeun salat 2 rakaat tur ngadoa ka Allah. Duyu kalian dawan Allah Subhanahu wa taala dan surat Al-Fatihah, ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Tunjukkeun ya Allah abdi sadaya ka jalan lempeng, nyaeta jalan-jalan anu pantos ku anjeun dipasikeun ka jalma-jalma anu pantos paca nikmat. Jadi hartosna ieu diade ku para kaum Islam tradisional di masalah jarah. Jadi orang telah menduduki ke tempat-tempat anu kapungkur kantos di dinya aya jalan anu soleh nya ngalap berkah pada bahasa karamat gitu. Urang teh tadi naon kudu dilaksanakeun duyu karena naon atau ditonton kang Rasul laqad kana lakum fi rasulillahi uswah. Dari Rasul teh kan contoh. Rasulullah salat kan doa ka Allah gitu. Jadi urang lain ngelakukan hal-hal aneh-aneh gitu. Dan apakah kan di masalah jarak teh perbedaan antara syirik dan tauhid saklik gitu.
dina niat sareng dina naon dilakukeun ai urangna tadi ngan Quran gitu nya doa ka Allah Subhanahu wa taala ibadah gitu sah gitu. Adapun dengan lain-lain meminta dan sebagainya kepada ahli ya itu haram. Meminta kepada Allah dengan cara ya Allah berikan ibarat ayeuna urang bagi balanja contoh balanja HP kan urang terus gaduh contoh beul aya HP teh juga ieu aya sepeda teh juga ieu aya mobil teh juga ieu da mungkin dari diulang can aya contoh dan itu jadi eta kange contoh eta hikmahna kenapa Rasulullah berhenti di tempat-tempat itu dan mengapa Rasulullah Muhammad SAW tadi berhenti di tempat-tempat itu. Jadi tadi Yastrib, Tursina, Baitul Lahmi, Allah Subhanahu wa taala pernah bersumpah dengan 4 tempat. Watini, Wazaituni, Waturisini, Wahadal Baladil Amin. Wati, nah mau membacakan urangnya, yang bahasa urang gitu lah. Jadi demi dodol, demi Garut, demi dodol Garut berarti, demi tahu berarti Sumedang gitu, demi ganas dari Subang, demi tahu dari Cianjur. Nah wati ini demi buah tin, di mana tin? Irak, tin teh. Jadi ciri nak Irak teh buah tin. Nah wati ini buah zaitun, demi buah zaitun, yaitu di mana? Di Syam, mana Syam teh Palestina. Waturi sini demi Bukit Tur, mana daerah Tur? Mesir. Wahadal baladil amin, ya Mekah sama Madinah. Waman dahulahu kana amina walillahi ala nasi hijul baiti man istata'a ilaihi sabila. Jadi singkat masuk ke negeri ieu maka aman. Masjidil Haram, negeri yang aman itu baru kita. Nah, Allah bersumpah dengan 4 tempat itu karena Allah hanya menurunkan nabi itu tidak keluar dari 4 daerah tersebut. Menurut hadis dari Imam Tabrani yang diterima dari Abu Dzar Al-Ghifari, jumlah nabi dan rasul itu jumlahnya ada 124.000 dan 313 rasul. Semuanya tidak keluar dari tempat itu. Contoh Irak. Ya, Irak dulu namanya tadi Babilonia dulu. Nama disebut Babilonia karena tadi diagungkan karena pernah muncul manusia yang paling hebat di tempat itu. Rasulullah pernah mengatakan dulu ada 4 orang yang dimudahkan Allah menjadi penguasa di dunia. 4 kafir, 4 muslim, 4 mukmin. 4 kafir siapa? Yang pertama Namrud, yang 2 kafir, yang kedua Bukhtun Nasor, eta kafir. Nah, anu muslim, anu mukmin eta anu kahiji eta Nabi Sulaiman. Eta anu kadua dina eta hal termasuk diantara Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kade hadirin sanes orang Arab, orang Irak itu. Akhirnya Hammurabi nya dina sejarah disebutna. Dina eta Namrud gitu. Jadi mau orang ninggal dina sejarah umum dari Namrud tidak akan ada. Yang ada Hammurabi. Yang kedua Bukhtun Nasor, malah kapenak Bukhtun Nasor. Kapenak oke bukan negar, pada sami eta gitu. Nah, kita 4 orang yang pernah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nabi Nuh juga di Irak. Terakhir bersandar kapalnya di Bukit Judi, misalnya Judi Ngadu, Bukit Judi nama bukit. Jadi Babilonia itu bab itu pintu, itu Tuhan, pintu Tuhan. Nah itu memanjangnya wilayah itu sampai ke Syam. Dan maka naon sababna Rasulullah Muhammad SAW berkedah Isra Mi'raj di Masjid Al-Aqsa. Sebab Masjid Al-Aqsa teh lempeng jeung pantona langit. Wa putihat abwa bersama di dalam surat An-Naba ayat 18 ayat dalil. Langit aya pantona. Pantona teh lempeng sang Masjid Al-Aqsa. Gitu. Jeung anu hikmah naon sababna Rasulullah berkedah angkat langsung we naik di dinya di Masjidil Haram gitu. Ku sabab tadi ini secara lahir ya Rasulullah teh kedah biasa ngedebat lawan-lawan. Terbuktikan setelah Isra Mi'raj Rasulullah ditanya, "Lamun nya bener anjeun tos di Masjidil Aqsa, ikan sabaraha di pantona?"
sabaraha hiji ieuna kan lamun urang can pernah kan teu moal bisa ngajawab itu secara lahir itu perjalanan selain. Adapun kembali kepada buruk itu diterangkan di salah satu hadis Rasulullah SAW di Sahih Bukhari. Jadi memang ayat buruk masih secara bahasa kilat artinya, tapi bentuk nanti di Sahih Bukhari diterangkan berbentuk kuda, tapi tidak sama dengan kuda, artinya lebih kecil. Jadi kan ayat kuda, ayat keledai, tengah-tengah buruk. Kecepatan larinya sejauh mata memandang, sekali ngelengkap. Maka disebut cakilat teh. Lain orang pangjauhna nempok ka mana itu ngalengahna. Dina hadis Bukhari. Dan jadinya. Kemudian Rasulullah sampai di Masjidil Aqsa, masjid yang terjauh dan ini. Jadi kan Rasulullah menetapkan imaman para malaikat. Buruk ditancang dina tembok. Mulai itu menjadi tembok ratapan, baik tembok tempat tancang buruk, bukan buruk. Disebut tembok ratapan ke orang Yahudi itu. Ini hikmahnya naon. Nah Rasulullah udah pulang kemana kaburnya mah kudu dicancang segala itu. Maksudnya Rasulullah mah dia tawakal. Jadi tawakal itu bukan hanya berdoa, juga harus usaha gitu. Ibarat ayeuna urang hayang rezeki, hayo doa kan teu maturun. Jadi Allah mah kan memberikan hidayah, petunjuk. Mungkin akal orang tiba-tiba punya ide. Nah, itu petunjuk kan. Setelah bergerak gitu, begitu mantap tadi pengalaman adalah guru yang terbaik gitu, jadi bergerak gerak gitu. Kayak tadinya namanya Rasulullah SAW Mi'raj serta diterangkan di surat anu beda, ini surat An-Najm. Dina waktu Mi'raj kali Rasulullah Muhammad SAW di langit kaji tepang sareng Nabi Adam alaihissalam. Nah, terus ke langit kedua tepang sareng Nabi Isa, sareng Nabi Zakaria. Terus di langit ketilu tepang sareng Nabi Yusuf, di langit keempat tepang sareng Nabi Idris. Nah, Nabi Idris teh hiji-hijina nabi anu pupus di langit keempat. Nabi Idris nabi katilu Pak, di urutan Nabi 25 kan Nabi kedua. Nabi kedua teh saterusna Nabi Syed. Nah, Nabi Syed teh gentosna Habil anu dibunuh ku Qabil. Jadi nama Habil calon pengganti Nabi Adam teh. Gitu. Tapi ternyata jadi dibunuh oleh Qabil. Akhirnya dina kelahiran proses 20 kali kan di menurut riwayat Sahih Bunda Hawa teh ngalahirkeun kembar. Mung anu hiji teu. Nabi Syed, jadi gentosna Habil. Nah, saat Nabi Syed pupus, akhirnya kan Nabi Adam teh yuswana 860 tahun. Jadi tiasan ninggal penak sareng anak incu putuna dimulai Nabi Adam gubrak di langit alam dunia dugi ka pupusna yuswana 860 tahun, umat hanya jumlahna 400.000. Tidak menurut sejarah. Tadinya satu Nabi Syed raya dikentos ku Nabi Idris, dan kaya umat kacau. Dengan Nabi Idris harita berdakwah tadi sehingga Allah masihkan pahala ke Nabi Idris. Biar Nabi Idris lamun berdakwah baris diberi pahala ku Allah Subhanahu wa taala. Nyata sajumlah jelema anu didakwahan. Rek sadar rek henteu ben sareng MLM kan. MLM mah nu beunang dibere sakana pun udah itu beunang mah henteu. Ada pilih henteu pokona sabaraha urang anu jelema anu pagi anu didakwahan rek eling rek henteu tah pahala sakitu. Mun sampoe berarti 20 pahala. Sakali mangsa Nabi Idris tepang sareng malak Jibril alaihissalam. Nyarios malak Jibril. Malak Jibril abdi mah teu hayang tepung jeung malak Israil. Aya naon? Hayang minta diundur maut. Oh, nek harita we sorangan malak Israil. Di mana teh cari dia kudu ka langit. Ayo, begitu andok ka langit kaopat. Malak Jibril tepang sareng malak Israil. Nah, Israil bisa di dia. Rek naon? Nampi paling kaki Allah Subhanahu wa taala yang kudu nyabut nyawa jelema di langit kaopat. Nah, saha ya? Tadi jeureun anjeun panjelema Idris tadi cabut. Dia Nabi Idris mah pupusna
di langit hiji-hijina nabi dan langit keopat. Langit kalima naik Nabi Harun. Nabi Harun ieu sanes kali awalna Nabi Soleh, rakanan Nabi Musa. Mung Nabi Musa kedah ngadakwan ka Firaun karena angkatna. Sedangkan Firaun kan raja. Urang lamun teu bisa pidato, teu bisa ngomong anu alus, amal duku. Ai Nabi Harun seorang orator, ahli pidato, jago merangkai bahasa. Sehingga Nabi Musa berdoa ke Allah. Maka ya Allah bisa dari teman doa Nabi Musa. Nabi Musa mah kirang bagus dia cari wasna. Nah doanya diangkatlah Harun menjadi nabi. Kemudian naik ke langit ke-6, dirinya bertemu dengan Nabi Musa alaihissalam. Ke langit ke-7 bertemu dengan Nabi Ibrahim Khalilur Rahman alaihissalam. Di mana Nabi Ibrahim dina waktu sarita nuju nyarane kana Baitul Makmur, kian Baitul Makmur naon? Ka'bah para malaikat. Jadi Rasulullah SAW meninggal setiap dinten 70.000 malaikat masuk ke Baitul Makmur, keluar lagi tidak kembali lagi diganti lagi 70.000. Sehingga akhir terang yang sabar jumlahnya malaikat kecuali Allah Subhanahu wa taala. Nabi Ibrahim itu wajahnya paling mirip jeung kanjeng Nabi Muhammad SAW. Jadi mungkin urang tepang gitu ya di padang mahsyar di hari akhir dan Nabi anu mirip kanjeng Nabi bagaimana kanjeng Nabi Ibrahim. Ah pertanyaan anak itu. Namun sabarnya sih tadi jumlah Nabi sakit itu jumlahnya. Itunya anu wajib diimani 25 itu 18 terserah semua di surat Al-An'am. Sisanya berarti seberapa genap 7 berarti tersebar di ayat yang lain. Bilang 25 Nabi wajib diimani, tapi ternyata yang bertemu hanya Nabi Adam, Nabi Isa, terus Nabi Yusuf, Nabi Idris, Nabi Harun, Nabi Ibrahim. Kenapa kok yang bertemu hanya Nabi itu? Hikmah yang dipelajari itu yang akan teralami oleh Rasul. Apa yang teralami oleh Rasulullah SAW hikmah dengan bertemu Nabi Adam? yakni Rasulullah akan mengalami hijrah. Manusia pertama yang hijrah itu Nabi Adam. Hijrah karena harus pindah. Karena Nabi Adam asalnya lain-lain di surga, lain di alam dunia, di surga. Hijrah. Rasulullah akan mengalami hijrah setelah pulang dari Isra Mi'raj ini. Rasulullah akan mengalami hijrah. Yang kedua Nabi Isa. Nah, yang paling membenci diri Rasulullah adalah umat-umat Nabi Isa, sehingga ada ayat di dalam surat Al-Baqarah ayat 120, walan tardo ankal yahudu wan nasara hatta tatabi'a millatahum. Moal ridho nabi ka iraja orang Yahudi orang Nasrani. Sebab tadi orang Yahudi ada waktu dihancurkan ke Bukhtun Nasr bukan Najar saat Nabi Sulaiman wafat. Di kitab Taurat kan ini ayat disumputkeun diganti ngaran jadi perjanjian lama. Baik akad nami sakak kum warafa'na fawqakum tur. Jadi ini ya, dan Yahudi Bani Israel kita geus diambil sumpah perjanjian. Dan kamu mau ngelaksanakan di Taurat baris ditinggal ku Bukit Tur. Nah, sehingga tadi ibaratnya disebut perjanjian. Nah, perjanjian lama di Taurat, perjanjian baru sebenarnya Injil. Jadi dia dina Taurat diterangkeun dina waktu antu paguyakna mimiti Bani Israil itu dina saat sepupu Nabi Sulaiman diserang ke Bukhtun Nasr. Sehingga tadi diterangkan tadi di surat Al-Baqarah ayat 258. Au kalladzi marra ala qaryati wa hiya khawiyatun ala urushiha. Tadi didinya geus ngaliwat saurang lalaki ka hiji daerahnya Palestina tempat eta hancur kebun. Gitu. Qala anna yuhi hadhihi lahu ba'da mautiha, maka eta lalaki nyarita. Bari nyaranekan tanggal kali. Kumaha carana Allah ngahirupkeun di tempat. Nu hancur lebur ieu. Fa'amatahu Allahu mi'ata'am. Kemudian yang itu dibungkuskan dalam bisa abad, gitu. Cuma bahasa kemudian dibangkitkan ini dengan 100 tahun ditaruh ke Allah ngalakukan malak gitu, anu nyamar jadi dilalaki. Qala kam labista sabahara halila anjin geus cicing di tempat. Qala balabista qala labistu mi'atan qala labistu yauman aw ba'da yaum.
paling-paling kuring sapoe atau setengah poe. Sabab saya ingat kita lalaki cicing di eta tempat teh kerohor tengah poe pas dibangkitkeun deui pas sore dia ingetanna di dinya. Qala bal labistami ata'am maka malah gitu nyarios anjeun sabenerna lain sapoe dan setengah poe tapi saabad. Pangdur ila ta'amika wa syarabika lam yatasana. Kemudian kalau laki tinggal karena tuangeunana. Oh manyar ieu dahareun teh basi. Tuasem gitu. Pangdur ila himarika walina alaka ayatalina. Coba tempo itu kuda anjeun. Cari tulang belulang. Nah, ani teh kuda tulang belulang edan cekel. Nah, ayeuna tempokeun deui kumaha carana Allah ngahirupkeun anjeun teh tumanya tadi. Kumaha carana ngahirupkeun maot kitu kumaha carana ngahirupkeun itu. Pangdur ila kita mikai matungsi duhasum manak tuhalama eta tulang belulang kerdai saeutik-saeutik bergerak nah hiji deui kemudian dibungkus ku daging ku kulit jadi we kuda deui didinya taeda saha Ujair seorang nabi anu dituhankeun ku urang Yahudi jadi lamun urang Nasrani menyebut Tuhan kepada Nabi Isa maka orang Yahudi mah menyebut Ujair gitu Nabi Ujair alaihissalam. Nah, eta kan maka tepang naik masa sang Nabi Isa dan Nabi Musa mengingatkan tadi. Itu yang Nabi Isa engke nu baris muda-muda nu masuk eta teh nyaeta eta. Naik karena Nabi Yusuf tadi pasti terangkeun. Naik karena Nabi Idris. Nabi Idris tadi jadi nabi ngagantos Nabi si umat kekain hancur. Rasulullah ngagantos Nabi Isa 500 tahun 400 wahyu kekosongan wahyu. Umat Abu Rasul sehingga tadi Injil geus tepuku di mana ayana, Taurat geus tepuku di mana ayana. Sehingga Rasulullah kudu ngabenerkeun umat. Naik deui ka Nabi Harun seorang orator. Dan dakwah kan kudu nyarita mah. Gitu. Da kudu pinter gitu. Otomatis kan karena ieu tabligh sifat Rasul. Naik kepada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim nanti berhubungan dengan kiblat. Gitu. Jadi kan kiblat pada waktu salika Rasulullah kiblat ke Masjid Aqsa. Sedangkan Nabi Ibrahim adalah yang mendirikan Ka'bah. Jadi Ka'bah itu pertama dibangun oleh Nabi Adam dengan dasar Hajar Aswad. Nama dari ayah Hajar Aswad. Sebenarnya kami pada selangkit di dalam pertemuan kemarin yang anu dilungsurkan ku Allah teh Nabi Adam, Siti Hawa, orang yang Hajar Aswad. Yang sababna Hajar Aswad tebarang sang Nabi Adam dengan Siti Hawa. Mung Nabi Adam bingung dirinya ngadoa ke Allah. Nanyakeun ka saha di mana Hawa. Hawa kitu sampai di mana Adam. Akhirnya Allah masih petunjuk tuturkeun cahaya. Padahal maksudnya cahaya teh Hajar abiyat asalna. Batu putih turun ke alam dunia, begitu kelecok ke alam dunia jadi hideung, ngendakeun dosa na jelema gitu. Tah, ya diberi kudu Nabi Adam sareng Siti Hawa ayeuna bertemu lah di Arafah. Maka dia kan disebut Jabal Rahmah. Gitu. Gunung kasih sayang tempat bertemu. Maka lamun ayeuna dunia menggembar-gembor hari Valentine 14 Februari, Islam punya hari kasih sayang. Kapan 9 Arafah? Penulisan haji itu, Arafah kan saling mengenal, Arafah pertemuan itu. Kali kasih sayang umat Islam, pas hari pengesahan penghadian yang besar, kita jadi rahimahullah tadi dijaga, saat dirinya keras kenging, keras dirinya terlebat ke Sidratul Muntaha, bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kenging oleh-oleh kan dirinya. Oleh-olehna dirinya aya sabaraha hiji urang ka sejeuna nu terangan urang hiji kan salat padahal tilu oleh-oleh teh hiji salat dua ayatani min akhir suratul Baqarah jadi surat ayat Al-Qur'an hiji-hiji diturunkeun di langit tanpa perantara dua ayat terakhir dari surat Al-Baqarah amana rasul bima unzila ilaihi min rabbih maksud Allah kan tadi nggak Israel nggak mirati nggak hibur diri Rasulullah ngemutan diri Rasulullah Allah mau ngantem dina dua ayat itu ayat kata-kata la yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha makasabat wa 'alaiha maktasabat dan Allah mau memberikan beban melebihi dari takaran kemampuan seorang. Jadi Allah maka naon sababna anu putus asa dosa gitu.
tapi geus milan Allah gitu. Allah tentang penghukuman kita menguji. Nah itu ayatnya. Anu katilu Allah ucapkeun janji ka Nabi Muhammad. Muhammad, umat anjeun baris menang pangampura, baris asup ka surga kabeh asal teu musyrik. Nah, itu janji Allah gitu. Jadi oleh Isra Mi'raj ya ayat 3. Tadi Rasulullah diperlihatkan surga neraka lah itu dibahas ulama. Kembali ke alam dunia gitu. Singkat cerita. Jadinya kemudian bertemu lagi kembali lagi ke rumah Ummu Hani dicarioskeun. Mungkin dinya Rasulullah carios ka Ummu Hani gila mau dicarioskeun ka umat digana ieu udah dari caritakeun. Ulah kang Rasul sama Ummu Hani. Bahaya, ieu kejadian aneh. Gitu. Keur mah anjing teh dipikan ngewa, dibeberik atuh beuki dianggap ulah tapi Kanjeng Rasul tetap maksa. Ada Kanjeng Rasul tadi di Mekah, kaliwat Abu Jahal. Atuh cenah Muhammad eta keur didinya, tiga ayat penting. Itu dicaketan ku Abu Jahal. Bae Rasulullah, bae Muhammad gitu cerita Rasulullah. Anjing tiga ayat bicaritan penting, mungut nama ayat penting. Nggak usah diwaskuin tadi. Eta Abu Jahal terus ngadangkeun dirinya. Kumaha cek Abu Jahal teh lamun ieu urang kumpulkeun masyarakat kabeh. Adi nyari tadi dinya. Jadi panitia Isra Mi'raj pertama kali di dunia Abu Jahal. Hingga Abu Jahal kenging rusak. Oke ti Allah Subhanahu wa taala dina siksaanana. Ngurusanan teu gageung. Jadi akibat tadi memfasilitasi Rasulullah ngoding ngadugikeun tentang permasalahan Isra Mi'raj. Bener wae mun percaya pan nunggu iman ge malusan deui kecuali hiji. Anu kabeneran deui ari eta. Biasana Sayyidina Abu Bakar kita teu pernah tinggal di dengan Sayyidina Abu Bakar adina Abdurrahman. Sababna disebut Abu Bakar, Abu teh bapak Bakar teh perawat. Lagi istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu perawat mun hiji ini Siti Aisyah putrana Abu Bakar. Asy-Siddiq radhiyallahu anhu. Itu didinya. Kamana tuh baturan anjeun tuh tumben urang kebabarengan jadi pasien terang tahu cek Abu Bakar tonggorangan saukum kitu leuwih ti kitu we ulah percaya sehingga Allah masih salam Asy-Siddiq. Tapi dina teh Kanjeng Rasulullah teh atuh tos semangat sedih deui wae. Ngan Allah ngalunturkeun pituluh. Deui anu kata di masa diterangkeun dongkap rombongan di Yastrib. Ayeuna Rasulullah didakwan eta kelompok Yastrib yang beriman 12 orang. Ya kemudian ayeuna sanggup ngajamin tentang Islam. Nah, didinya terjadilah proses hijrah. Nah, salat sudah dilaksanakan gitu. Ya, di waktu sarita. Mau kiblat ka Baitul Maqdis. Nuju di Baitullah, jadi posisinya Baitul Maqdis teh jadi di utarana di kalerna Ka'bah. Teu masalah keur Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salat kitunya nuju di Masjidil Haram. Ngan begitu ka Yastrib kemudian diganti di Madinah jadi masalah sebab posisi Madinah tengah-tengah antara yang Masjidil Aqsa jeung Masjidil Haram. Ya bingung kan Rasulullah berarti kudu nukangan Ka'bah. Sedangkan tadi nu jadi cerita maka Kanjeng Rasul terjadi kan dia diriwayatkeun di surat Al-Baqarah ayat 144 qad nara taqalluba wajhika fis sama. Sehingga Rasulullah sering mendengar kalang ditunggu di bener maksudnya nanti iraha atau nulurkeun ritan geuning tadi masalah kiblat. Sehingga Allah ngalungsurkeun tadi tak kurang berkiblat selama di Madinahnya di Madinah saya katurkeun. Kam Masjidil Aqsa eta 16 bulan. Jadi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah teh sabar. Di dunia angkatan teh sahaja itu nggoding mun tadi teh akan Rasulullah berdakwah. Jadi nggoding ngaleungitkeun pengaruh-pengaruh goreng di antara kan Allah terus ngalarang mengharamkan ka urang nyalahkeun waktu, nyalahkeun tempat, nyalahkeun sawae sebab alus goreng eta datang ke Allah. Maka urang kudu kembali ke Allah. Cak nggodeng jalan keluarna.
tadi nawak salita kan yang Safar teh bulan cilaka. Sehingga Rasulullah SAW ngelakuin beberapa tindakan. Tapi harusnya lain tindakan anu kitu wae nya, otomatis atas petunjuk di Allah Subhanahu wa taala. Di bulan Safar Rasulullah nikah sareng Siti Khadijah di bulan Safar. Rasulullah nikah ke Sayyidina Ali ke Siti Fatimah di bulan Safar. Rasulullah angkat oge hijrah di bulan Safar sampai di Madinah bulan Rabiul Awal. Bulan Mulud. 2 tahun, 1,5 tahun berarti berkiblat ke Masjidil Aqsa. Sehingga akhirnya sampailah bulan Rajab. Nah, bulan Sya'ban turunlah ayat tadi surat Al-Baqarah ayat 144. Qad nara taqalluba wajhika fis samai, kaula sabenerna apa anjeun ngeluk tangkah deui anjeun teh ngabeurakeun masalah nah kudu nu kangen Ka'bah. Naro takal wajib bersama palan waliana ka kiblatan tardoha kimi mikaina anjeun baris ngahadep ka kiblat anu dipikir doa anjeun. Pawalli wajhaka satral Masjidil Haram wa ayeuna kene hadapkeun wajah anjeun ka Masjidil Haram. Yang embarkeun ka sagala umat wahai sumakuntum bawallu wujuhakum satral. Di mana wae ayana urang kudu ngadep ka Baitullah. Tadi dinya sehingga wah ikut kaum Yahudi nyen subha propaganda itu fitnah itu. Wah ternyata agama naon ternyata itu poe kiblat kitu berarti orang kieu mimiti anu fitnah pertama ti Yahudi yang salat anu sahba anu menghadap ke Masjidil Aqsa. Sebab eta mah kiblat para nabi. Anu ka Baitullah teu sah, maka Allah ngajawab ke surat Al-Baqarah ayat 27. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi walakinal birra man amana billahi wal yaumil akhir. Ukuran kebaikan itu lain ngadep ka kulon ka wetan ka kidul ka kaler, tapi urusan taat ka Allah, iman ka Allah sampai akhir. Jadi kalau kurang ayeuna ngiblat ka Baitullah, lain masalah Baitullah nah ini atas perintah Allah. Eta perintah nu kahiji. Perintah nu kadua ti Yahudi. Wah ternyata agama naon dina itu saluna ngadep ka ditu isuk itu ka dieu. Maka Allah menjawabnya di surat Al-Baqarah ayat 143 itu dirinya yang Allah wa ja'alna qiblatan allati kunta 'alaiha ila lina'lama may yattabi'ur rasul. Kan keur ujian mungkul ka umat anjeun saha nu tunduk taat ka Allah jeung ka Rasul. Itu. Nah, permasalahan ayeuna lamun permasalahan akan itu ka dieu mah teu sah lah. Jadi urang bener-bener melaksanakan itu perintah Allah dan Rasul. Anu katilu perintah Yahudi eta terakhir atuh cenah karunya cenah inung bapak urang kalau urang nu geus manaos anu kiblatna ka Masjidil Aqsa moal ditarima ibadahna itu. Pemakan Allah liyudiya imanakum innallaha binasi laraufur rahim. Ini surat Al-Baqarah ayat 142 ayat terakhir. Dan Allah dina nganyatakeun moal ngaleungitkeun pahala sabab tadi urusan Allah mere ganjaran eta urusan keimanan. Manehna paheula iblas ka Masjidil Aqsa eta ku sabab iman ka Allah ka Rasul ayeuna ge anu nuturkeun iman ka Allah Rasul. Jadi tetap sah salatna. Gitu. Eta benar hadirin rahimahullah sakedik tidak perkawis peristiwa yang terjadi di bulan Rajab mulai Sa'ban. Sarajana insyaallah urang kana lebet kana tahlil kaulna Ibu Haja Watman binti Padania uga aya nunkeun doa